ayah baheula di Baghdad jelema ngaku-ngaku wali. Wah hebat jasa, asalnya kalau batu jadi emas, asalnya kalau daun-daunan jadi duit, nyekel naomeku hayaku maha hayang na. Resah harita istimewa jasa itu jelema hebat jasa. Ditanya wali kula teh wali, ngakunya nama jadi wali teh hebat kos kos Pawahidin bae ngakunya nama jadi wali, tapi wali kota teman. Nah ngakunya nama jadi wali, wah itu jelema puluhan ribu nuturukeun nyana. Yang terakhir kia cak nyana besiaya nuboga anak parawan bawa ke dia kukula bakal diunggahan engke besi hayang anakna nu lalaki langsung jadi lalaki, mun anakna awewe bakal awewe. Komo lamun anu geus teu hamil-hamil kira-kira bangsa 10 tahun bawa ka dieu ku mama engke bakal dipake. Yo ieu wali pare ieu wali ya ieu wali pas kieu resah jasa. Masyaallah pahara jasa tidinya geus ieu hese ka ditu hese lantaran jago jasa ilmuna eueuh deui wa tandingna Abu Nawas. Mama Abu Nawas, kulang aya nu ngaku wali ngadenge. Kula mah teu pernah ngadenge nanaon cenah hiji bae ngadenge teh Allah. Wah, ieu mantep. Mantep. Lain gitu Abu Nawas, ieu resah jasa ya kiai ngaku-ngaku wali ye. Haju keistimewaan ilmuna pohara jasa bisa kumaha cik Abu Nawas? Bisa lamun nyekel batu jadi emas, nyekel daun-daunan jadi duit. Hayang naon bae bisa, bahkan ieu terakhir ieu mah resah jasa. Kunaon cek Abu Nawas? Besi aya anu rumah tangga ge 10 tahun, 15 tahun teu boga anak, cenah kunyana dek dipake hayang anak lalaki apa hayang anak awe, harita dizinahan, harita keneh ngahamil, harita keneh ngalahir. Wih, hebat jeung. Cek Abu Nawas, wara teh mah kiai wali, hebat tamah. Hebat jasa tamah. Coba Abu Nawas tolong cenah kumaha ieu? Bejakeun ka kiai Abu Nawas kitu boga anak parawan nek dibikeun ka nyana hayang boga anak. Bejakeun. Bener Abu Nawas, lah teh lain bener teh kulaku aja disebut Abu Nawas. Jaga lu disebut Abu Nawas, bejakeun ka kiai Abu Nawas boga anak parawan. Bahkan ti mimiti leutik datang ka kuari dibungkus bae can pernah dibuka-buka. Istimewa. Ieu kuari dek dibikeun ka nyana Mama Abu Nawas bejakeun hayang boga anak ti turunan nyana supaya jadi wali. Bejakeun. Dibejakeun kiai kula wali kula Abu Nawas dek datang ka dieu maksudna nyana hayang boga anak dek dibikeun hayang boga anak keturunan ti wali bawa ka dieu. Ieu hebat teh kene. Eueuh deui wali Abu Nawas cenah nu hebat. Bawa ka dieu. Watuh dibawa disaksian ku puluhan ribu manusia. Bener. Aya oh dibungkus luar biasa. Dibungkus dibawa ku Abu Nawas, iya anak kula alhamdulillah cak wali jadi dipasrahkeun ku atuh semua maksudna minta dizinahan supaya hamil harita kemudian lahir hayang anakna nu loba tapi ulah hiji pan atuh maksudna hayang 10 20 gitu tah ulah hiji hiji mah kula geus bisa cekna hayang loba siap cekna. Siap, bener, bener. Buka. Buka tonton ku urang babehan geus jawali ieu. Mohon. Barang dibuka teh masyaallah embe gembel. Jinan. Amun henteu diparieuskeun sia ku aing. Ti kula mah aya ge anak parawan di Baghdad teu ngabutuhkeun parawan, ngabutuhkeun ge anak embe jang jualeun. Ayo sia, mun bener wali jinan teh embe aing. Abe aing sugih cak kira teh ngajualan anak embe bae. Lamun teh diadukeun siapa yang jeung embe. Ayo, lompat manya ya wali lompat cak Abu Nawas. Lain wali. Mantek besi aya nu ngaku wali di Cisoka bere embe gembel. Besi aya nu ngaku wali Banten bere embe Jawa. Supaya anakan bisa dijual. Nah iyalah Abu Nawas eueuh nu ngelekeun hebat jasa masyaallah karim. Tah kitulah perjalananna lantaran loba keneh nya ditukangin kula. Singa ada orang dek balik ke ditu dek balik ke imah mah bunga dek balik mudik mah bunga tapi dek balik ke jero kubur peher luar biasa bakal kapanggih jeng malaikat kitu munkar nakir masya Allah nu mantap maningan cicing orang ibadah ka Gusti Allah nu jadi pejabat supaya pejabat nu beriman ibadah ka Gusti Allah pedagang
supaya nu dagangna nu berdagangna iman ka Gusti Allah abih mantep, nyaina nu rapi supaya imanna mantep ka Gusti Allah. Lamun urang geus dibere cinta, wah atuh geus ka Gusti Allah moal katahan, moal katahan. Harun Ar-Rasyid raja encan boga cinta ka Gusti Allah. Ketika geus boga cinta ka Gusti Allah, kerajaan sakumaha ceuhil ditinggalkeun ku nyana ka leuweung. Iyalah aya cinta ka Gusti Allah. Kiai nu aya cintaan ka Gusti Allah moal daekeun babarengan jeung pemerintah lantaran sarua jeung keur nyebrang di jembatan Shiratal Mustaqim ngagoleang. Pasti ngajauhan. Indahan keneh magahan ngaji jeung santri mantep jasa. Naon sebabna? Lantaran nagara urangna nagarana nagara setan. Aturanna aturan demokrasi hambuatan manusia lain Al-Qur'anul Karim. Tapi urang hargai sebab eta menang karuhun urang. Nu penting mah urang bisa ngalaksanakeunana demokrasi nu bener-bener sesuai jeung Al-Qur'anul Karim. Teu aya Kanjeng Nabi Isa keur liwat aya jelema keur nyiram, nyiram anggur. Nyana nanya, ya Nabi Allah Isa ka dieu aya naon? Coba kula pangdoakeun ka Gusti Allah bere cinta segede sirum atel, segede zarroh. Cek Kanjeng Nabi Isa moal kuat. Moal kuat. Pangmentakeun atuh ka Gusti Allah segede sapotong zarroh we, sapotong sirum atel. Sapotong sirum atel ge asana anjeun moal kuat, saparapat. Saparapat sirum atel we coba menta cinta ka Gusti pangdoakeun. Ngadoa Kanjeng Nabi Isa, ya Allah ya Rabbi. Gusti Allah, ayah hamba Gusti anu jadi bujang di hiji jelema nyana hayang boga cinta ka Gusti mun hiji zaroh masana moal kuat jasa setengah ge moal kuat dibere-bere saparapat Gusti pangmarekeun mangga Gusti Kanjeng Nabi Isa indit nyana dibere ku Gusti saparapat sireum ateul begitu asup ka jero hatena cinta ka Gusti Allah ku saparapat sireum ateul neuleuh tangkal korma sakumaha kocomberan neuleuh nubogana sakumaha maung nuluh pemerintah iblis balul cakna imahima kudu init cakna eta dibere cinta ka Allah kan sakadar saparapat sireum ateul init kana ka gunung dileuweung sorangan bae zikir ka Gusti indah jasa seuri sorangan nikmat cakna mentak beusi aya salaki ibu seuri sorangan singa deta kagerogolkeun ta mah nikmat amat cekin ibadah ka Gusti mangipeuting teh sejuk jasa masyaallah nikmat ibadah masyaallah eta ngan saukur saparapat Kanjeng Nabi Isa liwat deui ka dinya ka mana ieu nu sok nyiraman teh euyuh nanya ka sekitar eta ai jelema ieu ka mana edan sekurang dinya nyana mah edan tuh bejana mah di gunung langsung menta ka Gusti Gusti pangbukakeun hijab Gusti abdi supaya nempo jelema eta dibere dibukakan hijab di luhur gunung di guha sorangan we samperkeun ku Kanjeng Nabi Isa. Assalamualaikum. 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 Teu ngajawab. Nyana endahan seuri Allah, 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 Allah. Allah, Allah, Allah. Cek Kanjeng Nabi Isa. Assalamualaikum. Allah, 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 Allah. Jih, bener edan ieu. Allah, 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 Allah. Belakang coba. Assalamualaikum. Ana Isa alaihi salam. Allah, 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 Allah. Ya mah kudu lapor ka Gusti. Cek Kanjeng Nabi Isa, ya Allah, ya Rabbi. Baheula ieu tukang kebon, tukang nyiram, kemudian minta didoakeun supaya dibere kitu mahabbah ka Gusti. Sahiji mamal kuat setengah malkan dia saparapat kok bisa kia aya wah yuk ka Kanjeng Nabi Isa Isa lamun aya mahabah ka aing teu kadenge sora makhluk nu kadenge sora aing doang teu kadeuleuy dunia nu kadeuleungan aing doang moal karasa segala rupa nu karasa ngan aing doang andai kata dipencit ku anjeun wahai Isa moal karasaeun andai kata ditembak ya moal karasaeun tetep bae Allah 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 kitulah jelema ahli Allah tah lamun nu kitu cek Gusti Allah geus cekelan nagara
lamun nu kitu geus jekelan pasantren, mun nu kitu geus jekelan lembaga, lamun nu kitu geus jekelan berbagai kitu perkumpulan di dunia, aman cek Gusti Allah nagara. Tah urang teh aman coba jang pi bupati heuleu seseurian bae. Cek daing teh nu seseurian. Itu nu seseurian geus seseurian naon tuh. Hese, mantap ge Masya Allah. Kurang di penghujung dunia, di penghujung waktu, di penghujung tahun, di penghujung, aduh geus juruna jasa. Ieu teh hartina urang Masya Allah jasa. Nyaritakeun nabi mah teu aneh, tapi nyaritakeun wali mah sesuatu nu aneh. Nyaritakeun ngaji mah teu aneh, nyaritakeun zuhud mah sesuatu nu aneh. Nyaritakeun berbagai pendidikan mah teu aneh, tapi nyaritakeun thariqah mah aneh, nyaritakeun qanaah mah aneh. Sebab kadang-kadang ayana dijelema beunghar, kadang-kadang ayana dijelema gagah. Si Abdul Qadir gagah jasa jeung beunghar. Imam Syafi'i kutubul auli di autad gagah jasa. Imam Syafi'i gagah jasa jeung beunghar. Imam Ghazali Hujjatul Islam anu manehanna luar biasa kitabna Ihya min Ajul Abidin dan lain sebagainya. Bari jeung kakayaanna eta sungkunan ti Gusti, ahli Allah teh seperti kitu. Abuya Cidahu sugih luar biasa. Apa pernah mentolelit? Apa pernah neuleuh kana kakayaanan? Henteu pernah. Hiji bae Allah. Hese, lamun geus ahli Allah, kos kitulah. Insyaallah ke kula nyaritakeun tipe-tipe wali Allah, aya anu hina kadeuleuna, aya anu gagah jasa seperti Sidina Ali. Aya wali-wali Allah aya anu sugih jasa seperti Abu Bakar Siddiq. Aya anu piawai Sidina Utsman, wali-wali Allah aya anu buagah Sidina Umar. Terus diteruskan ke dina tipe-tipe teh moal kaluar ti tipe para rasul jeung para nabi-nabi Allah subhanahu wa ta'ala. Waliullah teh aya nu gagah bae perangna, aya anu capetang bae ngomongna, aya anu nyarekanan jelema bae, aya anu cicing bae di kamar, aya anu waliullah leleumpangan bae. Kitulah Allah nyiptakeun ketegeran dunia melalui wali-wali Allah subhanahu wa ta'ala. Ala ieulah jelema nu geus sepi di jero hatena tina dunia jeung makhluk, tina setan jeung nafsu. Tinggal hiji deui. Lamun tadi dunia, kemudian kuari naon kitu ngaranna nafsu geus setan. Lamun jelema keur kitu naon ngaranna merangan setan model. Musuh urang opat, hiji dunia, dua makhluk, tilu setan. Nafsu jeung setan. Lamun aya jelema keur merangan setan nu kadeuleuh setan mah lulu. Setan bae setan. Kayak kunyana dibacaan auzu, kayak kunyana dikitukeun, kayak dibacaan ayat kursi setan yeuh. Wah, keur leumpang ge setan teh guguli bedan bae sebab nu dikeur diperangan aya setan. Tah hiji mangsa aya muridna murid. Murid datang ka guruna, aing hayang boga nasehat ti guru deuk neuleuh. Kumaha ya guru ibadah naja aing kieu bae kabeneran pas guruna keur ngalawudu. Wah iya cek jeung aing nyonto guru ye. Wudu ye pas guruna ngalawudu. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ngalawudu. Pas ka irung teh. Kak banget. Hidup. Cak murid apa babacana gitunya? Guru babacana kia aman. Sekalengan. Entah. Kasukun. Entah. Pas beres kata sian gitu. Cak murid ayah yang nurutan lah nih. Atuh lamun gua ini turutan wudu kos gitu berapa ya? Kayak murid aing karadi tu baik kere, ente, ngesan sana nasi, ya nuh itu. Tekarti, dah ingat nanyakan baik ke guru, mama, ganjang cerita nabe, ya mak kulan dek nanyakan ke mama, ayah tu mama, ngolah wudu gitu amat. Ulah diturutan, siapa baik, nang aji teh keria di pondok, turutan aing. Ente kulah yang nurutan baik saya tu, mal kuat sia, ulah. Henteu kula mah ieu mah tadi bae henteu nurutan jeung henteuna mah sabodo kumaha mama bae. Ieu mah kumaha kula bae ngan eta tadi mama tah wudu kitu amat. Oh kieu, sia mah lain deui sia bae nya. Mama mah begitu ka dia aya setan. Cak setan teh cak setan, teu sampurna teh caina. Henteu, sia. Aing mah nyarekan ge setan.
begitu ka dieu tah kabeh ka irung cuma ka dieu cak setan teh cak setan hitut tah teu sampurna henteu aing ka hitut sia ka beungeut tah teu sampurna ngawas-waskeun pan setan henteu kaleungan kitu kaena terakhir cak setan teh mamah hitut teh sia dihitut marga arti kan geus ya. Aduh, masih loba keneh cerita jeung setan ngan lantaran di tukang masih kan insyaallah kira-kira sekedar gambaran we manusia dunia nafsu jeung setan etalah nu kudu dibersihan kurang aya carana moal aya dipikih ayana di ilmu tasawuf ge kudu ngaguru bertorikoh engke bakal nyaho setelah bersih ngebrang ka ilmu hakikat ketika geus datang kana torikoh jeung hakikatna engke bakalna naek ka alam malakut disambut ku malaikat naik ke alam jabarut disambut ku Gusti Allah begitu disadiakeun sorga cak widadari telah lama engkau encep aku rindukan ternyata baru inilah engkau datang ke sini cep cepot. Itulah hadirin kaum muslimin bersihkan yuk urang babarengan di mana bae jeung saha bae ulah datang ka bobolokot isuk pada teu urang dek balik ka alam malakut dek balik ka alam jabarut dek balik ka alam lahut supaya urang aya di bawah bendera Kanjeng Nabi urang Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam aya di bawah bendera Tuan Syekh Abdul Qadir Al Jailani aya di bawah bendera para zuriat Kanjeng Nabi urang aya pa bendera para ulama salafus salihin amin ya rabbal alamin sakitulah ala kadar silsilah jeung babagan-babagan secara singkat insyaallah ke tahun hareup mudah-mudahan panjang umur kula nyaritakeun kelanjutan alam-alam tersebut insyaallah sakitu bae pihatur tisim kuring apun tentina samudaya kalepatan sareng kakiranganna dengekeun aya dua kana penceramah nu jauh hiji anu kakara datang di Aman kadua ti NTB wallahul muwaffiq ila